Bismillahirrahmanirrahim. Ma tawaqqafa matlabun anta talibuhu bi rabbika wala tayassara matlabun anta talibuhu bi nafsika. Ma tawaqqafa ora jadi sulit THC apa matlabun permintaan anta utawi sira iku talibuhu kang nyubrine yasi matlab birabbika kalawan pangeran sira wala tayassara lan ora gampang apa matlabun permintaan anta utawi sira iku talibuhu kang nyubrine matlab binafsika kalawan diri sira. Nu ngarang jelema boro-boro cager sanajan nu geloge pasti boga kahayang. Cung di antara kita yang terboga kahayang pasti boga kahayang ya. Nah masalahna lain boga atau henteu kahayang, tapi kumaha carana supaya orang bisa ngahontal kana eta kahayang. Ngan dina raraga ngahontal kahayang tentu tidak semudah membalikkan telapak tangan cek bahasa urang. Tapi pada kenyataannya betulkah menggapai keinginan itu sulit? Jawab. Ma tawaqqafa matlabun, tidaklah terasa sulit menggapai satu keinginan anta talibuhu birabbika jika engkau mencarinya bersandar kepada Allah. Sebaliknya wala tayassara matlabun, dan tidak terasa mudah matlabun satu keinginan anta talibuhu binafsika jika engkau bersandar kepada dirimu. Terus kawalan kan? Ma tawaqqafa matlabun teu aya nu hese, teu aya nu sulit, berarti mafhumna gampang ka tidak. Matlabun lamun urang aya boga kahayang anta talibu birabbika, lamun ku urang disarandekeun ka Gusti Allah. Jadi segala rupa nu hese lamun sudah berbicara dengan Allah. Kenapa? Kun fayakun. Asal geus nepi kana irodah jeung waktu nu ditantukeun ku Allah. Cenah geuning urang di baheula hayang hayo menta ka Allah geuning asa hese, pangencan meureun hiji meureun nyarane ka Allah najan maksimal, kadua meureun can sesuai dengan waktu nu ku Allah diinginkan. Kenapa? Pas dijelaskan di awal, fi waqtin yurid la fi waqtin turid. Dina waktu nu ku Allah geus dipilih. Tongkeun capek keueuh. Kumaha lamun urang teu pernah mamawa Allah? Wala tayassara matlabun, moal anu gampang. Hayang boro-boro terbang ka bulan, sanajan ti Bogor hayang goreng bala-bala nu haneut wayah ieu. Ya, keur meujeun nalapan dan hayang bala-bala haneut. Bala-balana make engkol, wortel, kacang buncis. Ya bahasa bayangkeun. Haneut keneh rangu cocolkeun kana sambal nu hasil teh naon? Sambal cuka. Teu kira kan aya.
Boro-boro hayang kapeuli pajero, sanajan hayang goreng bala-bala nu teu pira, lamun ku urang teu disarandikeun ka Allah, wala tayasara moal anu gampang. Anta tolibu binafsika. Lamun urang nyarane kana diri. Kenapa? Diri urang mah kakuatan naon. Mantap urang sok ngadunga geuning dicontohan ku Allah, wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Ya Allah, jangan biarkan aku bekerja sendiri. Kenapa? Lamun bekerja sorangan ripuh luar biasa. Capek luar biasa. Maka kamu enggak usah bekerja sendiri, sudah saja biarkan Allah yang bekerja. Lamun pakai bahasa kasar, biarkan Allah yang bekerja. Kenapa Allah bekerja? Allah sudah menyiapkan skenario yang cocok dan sesuai dengan kita. Tugas kita apa? Cukup dengan bersandar ku hate, awak berusaha. Ulah nyarane hungkul, hayang goreng bala-bala nyarane urang dina Pagimaran. Gusti raha bala-bala teh datang. Kenon sia urang mah nyarane ka Allah. Nyarane ka Allah, sia nyarane kana Pagimaran. Lain kitu, hate nyarane 1000% ka Allah, tapi sok kayaknya lagi di ka warung Mang Ijan atau ka Mang Opik atau ka BLI. Man aya bala-bala teu malaya ayeuna mah ada pokok puasa. Nah, kan aya petunjuk jak Mang Ijan ke sore euy, aya teu aya petunjuk bener teu. Ya, henteu aya petunjuk ti langit cuman aya kitu lah. Riak. Ha. Jika engkau ingin bala-bala, datanglah ke kuburan makam Eyang. Tapi petunjuknya di Mang Ijan. Nah, jadi berarti kesimpulanana, jika kita ingin menggapai satu keinginan, sandarkan semua kepada Allah. Jangan pernah bersandar kepada diri sendiri, karena kita akan capek luar biasa. Di cerita santai we. Min alamatin nujhi fi nihayati arju'u ila Allah ta'ala fil bidayati. Min alamatin nujhi iku setengah saking ciri sukses. Urang mah cenah sukses lah pokoknya. Fini hayati ing dalam tungtung arju'u utawi balik ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala fil bidayati ing dalam mimiti. Cita-cita urang sadayana naon? Hayang naon? Kabeh ge sarua digana. Hayang sukses. Alhamdulillah si Deden yang tercapai sukses. Isuk-isuk kabeh ge hayang sukses, mata ngadoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Gusti abdi hayang sukses di dunia jeung sukses di akhirat. Masalahna urang ayeuna keur berusaha, tahu enggak kita masa depan kita sukses atau enggak? Bisa enggak kita mengukur sukses akhir pada kita belum sampai ke akhir? Dijawab tuh musonnya. Sebetulnya akhir sesuatu dapat dilihat dari awal sesuatu. Karena permulaan merupakan gambaran akhir. Kumaha pertandana? Min alamatin nudhi fin nihayat merupakan salah satu tanda bahwa kamu sukses di akhir kemudian. Arruju ilallah fil bidayati. Jika Allah selalu disimpan di awal setiap aktivitasmu. Jadi lamun mimitina urang alus, insya Allah tungtung lagi alus. Masalah di tengah, wallahu a'lam bishawab. Anu penting, lamun mimitina urang geus alus, pasti tungtung lagi moal pati jauh. Lamun urang masak nya dengan samara gampang, dengan bias gampang, misikana gampang, seunana gampang. Pasti kita dahar lagi pedo. Coba lamun keur masak dengan bias saya terus aya basuh, biasna kita geus pulukan.
Neangan sono eueuh, neangan suluh para rasul, nita batur kalakah amek-amekan parasea nyatu lagi ke pasti moal meunah. Naon sababna geus jeding bibirna ge didagor ku pilih sunan ku babaturan. Geus moal bener nya. Maka usahakan mimitina cenah hade. Naon ari nu hade? Ari nu hade teh naon? Allah. Allazi ahsana kulla syai'in, tingali ketika Allah ingin menggambarkan satu hikmah yang luar biasa dina sa'i. Sa'i itu adalah aktivitas alias usaha, maka supaya tungtungna alus setarna ku sofa naon alus, bersih, bening, kinclong. Allah kan. Nah, ketika orang berangkat tina sofa, geus pasti tungtungna ge marwah. Ai sofa jeung marwah mah ngaredeng alus. Ya, sugan lamun tina sofa tungtungna jahanam. Oh, marwah. Sofa bersih hate. Tadi teh arruju ilallah, tungtungna marwah. Naon marwah? Jati diri yang sempurna alias fitrah. Oh, maka niat kudu dihade-hade, urang mah santren sing alus mimitina hade. Maka yang pertama harus kita lakukan adalah perbaiki niat, karena niat adalah al-bidayah. Lamun geus bidayah na alus, pasti nihayah ge TOP. Bagus luar biasa. Nah, maka berarti orang ngaji di pesantren sing hade mimitiana. Sanajan teu bisa berangkat ka Kobong, da puguh ge ayeuna mah keur wabah corona sing hade niatna. Ulah minta pulsa ka bapak eta orang-orang tua bebeja ka uing. Aduh, cenah bi geuning di bumi teh cenah kakak leuwih olok duit teh budak teh karaos teh ku aman. Cenah eta saminggu kuat 75.000 geus 100.000 jeung meuli kuota hungkul. Cekna pikir da lain pake ngaji hungkul eta mah olok sok teh. Heuh ngaji na mah ti bukur sajam 10 nepi ka 12. Aya lobana mah sesana we nonton YouTube, nonton Facebook, nonton WA. Beakna mah ku eta bener teh. Ulah nyalkeun kana ngaji. Oh, cenah meuning sina ka Kobong deui. Oh nya mana Kobong deui we diantos. Nganu jelas, lamun meuli kuota sekian giga, beakna mah lain ku ngaji, ngajina mah sakedeung. Ya lamun tartib aturan kabeh misalnya teh nu ngaranti teh ngaji geus ngaji pareman HP-na teh awet. Daeuh kitu. Maka saya sering kirim share di grup kelas 10, 11 dan 12. Hati-hati, jadilah Anda generasi terbaik dengan cara bisa mengatur waktu. Jangan habiskan waktu dengan main HP, simpan HP kalau bukan keperluannya. Oh, nu ngawaro da pogo ge ambon atuh boro-boro baru datang kalau besok ngajak HP. Ya, udah si Deden mah hayang Gusti hayang jadi HP. Kitu cita-cita. Apa cita-citamu? Jadi dokter, jadi presiden. Kalau saya jadi HP. Mau jadi HP, tinggal gacel wae. Teu pernah dilepaskan, golerkeun cokot deui, golerkeun ceket hoy ngaji gacel. Nah, orang jadi HP. Gitu sih. Nah, jadi perbaiki nih niat, insyaallah sukses. Wah, cenah. Man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Man asyraqat sing sopong kang cemerlang. Nomor 8. Apa bidayatuhu mimitine yasiman asyraqat mangka gemerlapan apa nihayatuhu tungtune yasiman. Bait ini hanya menguatkan bait sebelumnya. Karena di bait sebelumnya dijelaskan pertanda akhir baik awalnya baik. Dikuatkan dengan bait ini man asyraqat bidayatuhu, jika awalnya sudah bersinar asyraqat nihayatuhu, pasti akhirnya juga bersinar. Mun mimitina hade tungtungna hade, mun mimitina caang tungtungna caang. Gitu
kekaitanana ieu jeung jelema anu suluk ka Gusti Allah. Lamun pas asup masantren, suluk teh masantren urang mah nya, masantren teh suluk teh. Berarti santri teh kabeh namina salik atau murid. Murid itu bukan bahasa Indonesia, bahasa tasawuf. Karena kalau Indonesia makanya bukan murid, siswa. Tapi di Indonesia karena didominasi oleh orang-orang yang beriman, orang-orang soleh, para ulama, para kiai, maka yang dipakai murid. Penerimaan murid baru itu yang lebih bagus, bukan siswa. Siswa mah kita masih sekuler. Ayo murid mas santri, murid arada yuridu iradan muridun, orang yang berkeinginan untuk menuju Allah. Ketika masuk daftar ke pesantren namanya salik. Gitu. Tetap murid. PPDB, penerimaan murid baru. Gitu. Dan PSD penerimaan siswa baru salah. PMD murid baru. Cinta itu. Duka di nalati itu akhirnya terpilarian menjaya ya lagi orang itu. Stilo cerita. Mastudi'a fi ghaibi sarairi dhara fi syahadati zawahiri. Mau tahu perkara ustudia kang dititipkeun ya si ma fil ghaibi sarairi ing dalam rahasia gaib. Rahasia gaib, maka aya aa gaib. Itu. Di Sukarajin. Iku saharon bukti atau nyata ya sima fi syahadatil zawahiri ing dalam kesaksian zahir. Pertanyaan heula, bisakah sesuatu yang tersimpan di dalam hati kelihatan di luar? Menurut nyumputkeun rahasia perasaan dina hati katingali teu di luar. Lamun hiji jelema iman ka Allah katingali teu di luar. Lamun jelema kafir katingali teu panampakanna di luar. Iwalan. Mastudia fi ghaibis sarair, sesuatu yang tersimpan dalam hati, doharo fi syahadatiz zawahir akan nampak nyata pada sikap. Tampak nyata pada sikap. Maksudnya kumaha? Mastudia fi ghaibis sarair, setiap perasaan baik itu keimanan, perasaan, benci, rindu, marah, iman, percaya, sebel, gak suka dan sebagainya, nu diteuneun dina hate sanajan disumputkeun tetep doharo fi syahadatiz zawahir bakal katingali keluar muncul bahasa Indonesia, serapat-rapatnya Anda menyimpan bangkai tentu akan tercium juga. Serapat-rapatnya kamu menyimpan durian tentu akan tercium juga wanginya. Mau nyimpen tai kina goreng, sanyumput-nyumput nyimpen tai kata reang seueur. Mun dina halus sanyumput-nyumput tak ente nyimpen kado apa lu lagi batu. Apa maksudna? Maksudna saditutup-tutupi perasaan dina hate tetep bakal katingali dina sikap. Contoh si Deden teh ngewaeun kasih anu disumput-sumput, da bakal katingalieun cemerut bener tuh. Eta cemerutnya adalah penampakan dari perasaan yang ada dalam hati. Misalnya si Johar menyembunyikan perasaan cinta sama Dewi, disumput-sumput, wah kan katutupan, tetep katingali. Cuma katingalina gerak dari bener tuh. Perhatiannya kok beda ya. Mana resepnya kak urang tuh kayak lagi resep demi Allah pakai kan ya sangat jam susumpahan tapi tetap katingali ya
Dina naon? Dina sikap. Karena apapun yang kau simpan dalam hati bakal muncul karena naon? Karena panon. Bener tuh. Lamun dina panon aya perasaan resep, karena panon pucat kiceuk. Penecupna beda. Ya, kiceuk kan abdi ge ngartos. Teu rabuna. Lamun ngewa, katingalina kiceuk, kumaha kiceukna? Nya kumaha ngicep nu ngewa? Ya, sabelah ngicepna beureun. Ya, begitu gua perasaan-perasaan yang lain. Nah, aya we satu peribahasa az-zahir mir'atul batin, bahwa luar adalah gambaran dalam. Itu bisa disebut sumput. Artinya paling kuat nyumputkeun perasaan orang hanya beberapa bulan atau mungkin tahun, tidak mungkin disembunyikan begitu lama. Maka ketika ada seorang orang yang jatuh cinta kepada orang lain, terus dia sembunyikan perasaannya sampai dia mati tersiksa dengan menyembunyikan perasaan, maka dia matinya mati syahid. Ajibnya, ajib dehen Bogor kasih neng. Terus dasi yang dia tolak, lain sih yang dia tolak, mau nama ditolak atau mungkin, ya. Apakah nama saya mah tidak mau mengumbar cinta lah gitu, disimpan, diberikan tahu lah, kio geus teu ngiceup batu, gubrak untuk sahid. Nah, maka sahid kan tadi betapa beratnya menyembunyikan perasaan, berat luar biasa. Jika orang lewat santri dan sebut-sebut kan saya tuh. Ya, teu ngepret cemberut kan, teu cemberut nyentak sakitu we. Ya, teu wani ngepret, teu wani ngagebuk meureunnan nyebut sia, goblok sia, kain teu ngorok, teu wani keneh dan dijaga etika, minimal cemberut tah yang nanya. Tetap we, meskipun dengan tingkatan yang berbeda. Ya. Jadi sudah begitu nyata bahwa penampakan luar adalah gambaran perasaan hati. Astaga. Syatana baina man yastadillu bihi aw yustadallu alaihi. Al-mustadil bihi arafal haqqa li ahlihi fa asbatal amra min wujudi aslihi wal istidlal alaihi min adamil wusul ilaihi. Satana adoh temenan bainaman antara uang yastadillu kang gawe dalil yasif mantihi kalawan Allah yustadallu atawa digawe dalil yasiman alaihi ingatase Allah. Al-mustadil utawi wong kang gawe dalil bi kalawan Allah iku arafa weruh yasi mustadil al-haqqa ing bener li ahlihi kedawe ahli nasihat. Fa asbata mangkana tetkeun yasi mustadil al-amra ing perkara min wujudi aslihi saking wujud asalne amri. Wal istidlalan utawi gawe dalil alai ngatasi Allah iku min adamil usul saking ora tumangka ilaihi maring Allah wa ila lamun ta ora ana adamil usul famata goba mangka kapan samar atawa kapan ilah Allah atau yustadalla malah digawe dalil apa alaihi ngatasi Allah. Wa mata baudalan kapan ado Allah hatta takuna mala ono opwal asar alam iya si asar iku allati tusilukan nepungaken ya si lati ilahi maring Allah. Tujuan hidup kita di alam dunia adalah bagaimana kita cara mengenal Allah. Bahkan di hadis kursi, kenapa Allah ciptakan alam dunia? Maka ada satu hadis kursi, kieu daunna
kuntu kanzan makhfiyan fa khalaqtul khalqa liya'rifuni. Sebelumnya aku adalah sesuatu yang tersembunyi. Satu acana Allah itu sesuatu yang tertutup dan tersembunyi. Maka fa khalaqtul khalqa, aku ciptakan makhluk liya'rifuni, biar aku dikenal, biar mereka mengenalku. Berarti tugas kita adalah bagaimana cara mengenal Allah. Nah, dina cara mengenal Allah, orang itu berbeda, tergantung dengan kemampuan dan cara berpikir kita. Tong disarwakeun antara kelas SMA, aliyah, jeung budak SD atau apaun. Maka tong disalahkeun lamun jelema budak sagede si uton ngajawab kieu, ari Allah teh di luhurnya di tong bisa entak. Oh, siap. Itu kemampuan berpikir dia sampai di situ. Sudah bersyukur alhamdulillah ketika satu waktu ada seorang anak ya zaman Rasulullah menyatakan bahwa Tuhan ada di langit, Tuhan ada di aras, itu tidak jadi masalah. Kenapa? Karena mau dijelaskan dengan menggunakan ilmu tauhid kakak lieur dan budak. Ya, di Allah di mana? Allah itu di mana-mana, tapi Allah lieur dan budak. Jangan bikin aku sih. Ya, di area Allah di mana? Di aras. Ya, sudah selesai. Tolong dijelaskan karena nanti juga sampai pada saat kemampuan dia berpikir. Just like inna Allah ala arsi sawat, ketika buku budak diterjemahkan Allah di aras, kan baik. Ya, dan budak keleti. Kayak gitu gede memikir. Ya, sesuai dengan kemampuan berpikir manusia. Jika kewe belajar online gara-gara virus COVID akan diperpanjang sampai akhir tahun. Berarti 6 bulan lagi. Ya, itu pernyataan Menteri Pendidikan Nazim Makarim. Diperpanjang sampai 6 bulan lagi. Untuk setingkat aliyah dan perguruan tinggi belajar online nggak masalah. Dia punya HP, bisa main HP, bisa komunikasi dengan orang tua. Untuk siswa PAUD bisa nggak online. SD pun sudah kewalahan. MTS GGS. Ya, aliyah kan seperti si Ucup agak hese. Dia tuh cina kumaha cina aktifan dia teh. Kopas teh. Tidak semua pandai, betul tidak? Ya. Teu bisa lain berarti teu pintar. Ya, lain berarti teu pintar. Model si Deden teu bisa lain karena gadget, lain berarti teu pintar, lain. Kan, tapi karena belum mengenal, betul tidak? Gitu. Nah, seperti itulah kita mengenal Allah. Nah, makanya di dalam mengenal Allah itu ada 2 tahap. Kemarin sudah dijelaskan di awal. Ayat mengenal Allah langsung tanpa perlu media. Terus dia mengenal ciptaan Allah. Ada orang yang ingin mengenal Allah itu perlu media. Dia cari dulu ciptaan Allah. Jadi ada 2. Sarwa teh jelema kitu. Dijelaskan syaitan jauh beda. Jauh bedana. Antara bainaman yasadillu bihi, satu orang yang meyakini ayana Allah nuduhkeun kana ayana alam. Jadi berarti mengenal nanti Allah diuhur karena Allah, oh ieu ning ciptaanana. Jadi dia kenal dulu Allah baru kenal ciptaannya. Nu kaduana au yustadallu alaihi, ada orang yang Allah itu perlu pakai media. Jadi dia kenal dulu di bawah baru kenal Allah. Jadi aya jelema tangah tuluy tungkul, aya jelema tungkul baru tangah. Eta teh beda. Ya, Allah. Iman ka Allah. Kakara, oh ieu ciptaanna begini. Ya jelema ningali heula jelema, oh pasti aya nu oh Allah. Eta 2 jelema sangat berbeda. Selama ini kita sering ngaji dina tijan. Ieu asupna anu kahiji apa anu kadua? Nu kahiji Allah wujud. Naon teh? Terus buktina Allah wujud teh ayana dadamlan Allah, berarti nu dipake ku urang teh adalah tingkat nu kadua. Kenapa nu kadua nu dipake? Karena tijan itu untuk orang-orang yang baru masuk ke wilayah tauhid. Ya,
Jadi ari urang mah Allah perlu bukti. Nah buktina iya itu. Ayo geus tinggi mah geus teu kudu bukti. Dia sudah tahu Allah. Dia sudah tanpa ada makhluk pun dia sudah kenal Allah. Eta mah tingkat-tingkat anu geus tingkat makrifat. Makana syatana beda. Kumaha bedana? Tingali. Al mustatil bihi ari jelema anu nyebutkeun Allah aya nuduhkeun kana aya ciptaan, berarti ti Allah heula kakara kalam dunya. Arafal haqqa li ahlihi fa asbatal amra min wujudi asli. Dia sudah tahu eksistensi keberadaan sesuatu dengan sesungguhnya. Geus nyaho anu hakikat. Jadi geus hakikat. Memang sebenarnya gitu. Jadi Allah heula aya kakara Allah nya makhluk. Allah lah ada apa antara makhluk lah? Ya Allah lah. Maka arafal haqqa li ahlihi fasbatal amra min aslihi. Dia sudah mengetahui sesuatu dengan sebenar-benarnya. Mengetahui Allah baru menghitung ciptaan Allah. Nu kadua kumaha? Wal istidlal alaih ari menyebutkan alam sebagai bukti ayatna Allah adalah min adamil wusul ilaihi, pertanda dia belum kenal sama Allah. Sampai mau kenal Allah pun perlu diantar. Mananya Allah tuh? Tapi itu setiap langit gunung mana menanyain Allah? Oh benar. Kok tuh gitu mah? Jadi berarti perlu ada pengantar. Jika kira aya jelema wau ka presiden, kakarak nyawa ka masyarakat, nah aya jelema nyawa masyarakat apruk-aprukan kakarak di ka Jakarta. Jauh teh tah. Nya beda itu, aya nu laki luhur nu kahanap berarti pejabat-pejabat negara. Geus apal heula geus dahar ulin di luhur kakarak apal ka KRT-an Bapak Ikim, KRT-an makhluk bener teh. Aya model urang apruk-aprukan we di anak kokosodan, lamun hayang ka luhur, camat heula, bupati, gubernur, tahun hareup kakarak nepi ka Jakarta. Can ditilang di puncak, can dibalikeun deui ku kasus Covid geus ripuh pokoknya. Jauh perbedaan antara orang yang turba dengan turun ke bawah dengan naik ke luhur naon sih? Ikur. Naik mah enggak, turun mah hampa. Ripuh naik, ripuh turun. Ya ripuh naik kan tuh. Sok maneh naik kayak itu ka gunung gede. Ripuh tak? Ripuh. Tapi lamun geus di luhur hayang turun gampang leuh. Atuh gampang geus kudu make tanaga tinggal ngagoler gulutuk. Cek. Perlu modal. Mobil di Cianjur ka Cipoek butuh bensin tenangnya. Di Cipoek ka Cianjur gorongkeun we dulu tereh nepi naon. Benaon ka mana nepi naon. Nah, jelema rupa-rupa. Jadi dia belum sampai kepada Allah. Wa ila lamun teu disebut kitu, lamun teu disebut can nepi ka Allah, urang pamata gaba hatta yusatal alaih. Kenapa Allah itu disebut gaib sehingga perlu ada bukti? Kalau perlu bukti berarti Allah itu masih gaib. Allah ayat tuh, ayat, naon sia buktina? Jadi lamun disebut naon sia buktina? Berarti Allah itu masih jauh dari hati kita sehingga untuk membuktikan Allah ada itu perlu bukti. Ya orang nanya ke awewe, apakah kau cinta kepadaku? Cinta, naon buktina? Berarti belum cinta, sampai cinta saja perlu bukti. Kenapa? Ya masih ragu kan? Orang nanyakan bukti berarti masih ragu. Ya, neng cinta ke AA, mereka jawab, yos terkadang jawab, AA atas terang. Bener, AA atas terang, neng ke cinta ke AA. Oh, di mana terangnya? Terang, ya pokoknya. Dia sudah makrifat. Oh, makrifat cinta. Kenapa makrifat cinta? Oh, pan ngaduana jadi mihrab cinta. Yang dia baca ayat-ayat cinta. Wa mata ba'uda, atau apa mungkin Allah itu memang jauh? Hatta takunal asal yalati tusil ini, sampai kamu perlu media untuk sampai kepada Allah. Berarti masih jauh Allah, sampai perlu mobil urang ka Cianjur.
Lamun urang ka arek Cianjur perlu mobil, berarti Cianjur itu jauh. Kalau kita ingin mengenal Allah perlu bukti, itu pertanda kita masih belum kenal Allah. Satan berarti jauh bedanya antara orang pertama dengan orang kedua. Orang pertama orang yang sudah wusul ma'rifat ke Allah. Orang kedua orang yang masih murid atau salik kakarak diajar model urang. Alhamdulillah asup ka dieu. Liun fikdu sa'atin min sa'atihi alwasiluna ilaihi wa man qadiru alaihi rizqu asairuna ilaihi. Liun fik becik ngaluarkeun sapa zu sa'atin wong kang anduene kajembaran min sa'atihi saking kajembaran yasildu sa'at. Alwasiluna tegese wong kang tumeka ilaihi maring Allah. Wa man qadira alaihi wa man lan utawi sapa qadira kang dibere sulit apa alaihi ngatasi man apa rizkinya si man. As-sairuna tegese wong kang lumaku ilahi maring Allah. Cek tadi jelema teh sabaraha? Dua. Hiji jelema nu geus nepi ka Allah, dua nu masih kokosodan hayang ka Allah. Kokosodan. Ya. Nah, kumaha sikapna? Liun fikdu sa'atin min sa'atihi. Hendaklah orang yang sudah berkecukupan bisa membantu orang yang masih kesulitan. Kita kan di Al-Qur'an, liun fikdu sa'atin min sa'atihi ku ahli tasawuf mah ieu diterjemahkeun kieu. Padahal eta di Al-Qur'an mah kalau nyaritakeun ieu. Nya dina tafsir matkeur nyaritakeun liun fikdu sa'atin min sa'atihi. Hendaklah orang kaya berkecukupan memberikan kelebihan hartanya kepada orang yang masih miskin. Nu beunghar kudu mere ngawen kanu miskin. Dipakai iya di dia kieu. Orang kaya siapa? Orang yang sudah sampai kepada Allah. Orang miskin siapa? Orang yang masih belum sampai kepada Allah. Maka yunfik dzu sa'atin min sa'atihi. Hendaklah orang yang sudah sampai kepada Allah bisa membantu orang yang masih kesulitan. Artinya naon? Urang nu can mampu kudu minta bantuan kana geus mampu. Mun urang geus mampu kudu bisa ngajinjing ngagusur babaturan nu can mampu. Urang geus rada bisa ieu alfiahna babaturan can bisa eueun dibimbing ku urang. Eta lieu fik geus akeh. Lain jeung urusan harta pun. Babaturan teu bisa eueun salat dibimbing ku urang salatna kudu kieu kudu kieu. Nah, saha nu kudu boga ngabimbing tugas model gitu? Al-wasiluna ilaihi. Dialah orang yang sudah sampai kepada tujuan. Geus beunghar, wajar nu beunghar ngabantu kancan beunghar. Wajar anu geus ma'rifat ngabimbing kancan ma'rifat. Jadi can bisa jadi ahli mursyidnya, urang can jadi mursyid, boro-boro jadi mursyid urang, apalagi can. Oh, urang mah ajengan kiai ya mursyid cium tangan kai. Ulah gitu. Da can wasilun. Yo, imah toyo-toyo hayang dicium tangan. Ya, mun teu teh amek, sih teh kai dicium tangan. Teh apal aing teh ieu teh. Weh, gitu. Ya. Hiji kelompok orang borjo lah bangnya nama borjo. Kelompok kedua, waman qudira alaihi rizqu, orang yang belum mampu, masih miskin. Miskin ku ilmu, miskin ku harta, jeung miskin ku pangabisa, oke miskin ku keyakinan, masih keneh lemah. Nah, ieu kudu dibantu kudu tiola. Siapakah dia? As-sailuna ilaihi, orang yang masih belajar. Nu mana nu diajar teh? Anu mengenal Allah masih membutuhkan media. Eta mah disebutna sairun. Tuh, jadi nyambung kana tadi kan?
Iji sairun anu mengenal Allah itu perlu ayana alam. Jadi ayana Allah buktina ayana dunia dalil sebagai ayana Allah. Kelompok sairun. Kelompok kedua naon wasilun adalah kelompok nu kedua mana anu mengenal Allah, setelah itu dia melihat ciptaan Allah. Hendaklah keduanya hidup berdampingan. Yunfiqdu sa'atin min sa'ati, berdampingan. Ihtadarahiluna ilaihi bianwari tawajjuh wal wasiluna lahum anwarul muwajahah fal awwalun il anwar wa haula il anwar lahum li'annahum billah la li syai'in dunahu qulillahu thumma darhum fi khawdihim yal'abun. Ihtada oleh pituduh sapa arrahilun wong kang lumaku ilaihi maring Allah bi anwari tawajjuhi kalawan cahaya madhep maring Allah. Wal wasiluna lan utawi wong kang tumeka maring Allah lahum iku tetep kedue wasilun anwarul muwajahah utawi cahaya madhep maring Allah. Fal awwalun mangka utawi kang awal tegese rahilun iku lil anwari karena arah-arah cahaya. Wa haula'i lan utawi kang kapindo wasilun ikwal anwar utawi cahaya iku lahum kedaya si haula'i liannahum karena satune yasi haula'i iku lillahi karena Allah la li syai'in ora karena sawiji-wiji dunahu salian Allah. Wal ngucap sira Allah yaiku Allah tumnazarhum mangka kari-kari ninggalkeun sira ing yasi kafirin asana ya ya qaudihim ing dalem silulupne yasi kafirin yal abun pada heureuy pada amang-amangan yasi kafirin. Masih membahas tentang keadaan dua orang itu tadi ya. Satu ada sairun, dua ada wasilun. Supaya itu aneh, kurang tambahan deui ngaranna. Nu kahiji tadi saha? Sairun, tambahan ngaranna rohilun. Sarua banyak. Jadi lamun mangi nyebut nyebut sairun, eta teh rohilun. Sarua orang-orangna itu juga. Atau murid teh, atau salik teh. Ya. Nah, perbedaan antara si wasil dengan si sair. Ihtadal rahilun bi anwarit tawajjuh. Orang-orang yang berjalan menuju Allah mendapatkan bimbingan cahaya melalui praktek ibadah. Tawajjuh. Artinya kieu ketika jelma anu keur menuju Allah baca Quran puasa jadi bersih. Jadi dia mendapatkan cahaya itu karena aktivitas yang dia lakukan. Beuki loba ngaji Qur'ana, beuki bersih hatena, beuki loba wiridanana, beuki kincong pikiranana terus di Allah. Itu siapa dia? Rohilun atau sairun. Jadi kalau Anda mengaku rohilun atau sairun, jangan lupa